ulah panjang-panjang lamun berjamaah jeung nu asing lantaran ditukangeun tepan aya aki-aki, aya al-kabir, aya ad-dhaif, aya al-hajah. Jelema teh aya nu kolot, jelema teh kapan dicatukangeun teh aya kitu nu boga kabutuh. Wah, ieu berjamaah salah ieu muadzin Jabal. Panggil ku Kangjeng Nabi. Mun berjamaah deuleuan heula cek Kangjeng Nabi. Deuleuan aya tamu teu eueuh. Lamun kira-kira aya tamu ngora apa kolot. Ternyata ieu mah kolot teu beukieun kana salat. Cepetlah. Ya ternyata ya tamu asing can pati beukieun kana salat mah cepetkeun salatna. Namun kitu mah tamuna bangsa geus beukieun kana salat silakeun ka salat. Tah Kangjeng Nabi satu saat pernah ngomong salat sing cepet ka Muad bin Jabal berjamaah. Tapi ka Abi Musa Kangjeng Nabi nyarios lamun urang berjamaah sing taliti tarapti tartil rada lilakeun salatna lantaran Abi Musa mah ieu nu berjamaahna jelema-jelema ahli-ahli Allah kabeh tuh kurang dipadukeun nu ieu mah ka ieu mah titah lalaunan salat ka ieu mah titah cepet atuh saha musuhna harita mana situasi jeung kondisina dideuleu ku Kangjeng Nabi mantap urang jadi imam teh deuleu heula oh kan dideuleu ieu mangsa jemping kabeh taraweh budak kan 7 menit 20 rakaat eta si kumaha ngaleumpangkeunana beres batur kakara ka masjidnya geus ngarokok mah taraweh geus saya geus beres insyaallah ya Karim dan mentak dulu heula urang ge tuh mentak abuya Cidahu baheula taraweh mah hayang sajud sekali taraweh supaya saquran tamat teu bareng jeung santri-santri acan santri bae kami keluarga bae naon sebab babacaanana deuk tartil deuk lalaunan kunaon misa atuh bareng bae moal kuateun tuh misa ta eta lah nyaho situasi berarti ulah santri baik masyarakat kami mah jeung keluarga baik lantaran tarawehna endek make Quran saquran pan taraweh seperti di Bandung baheula kurkura zaman di Bandung ngaji teh saquran taraweh sepanjang dongengna kamari ieu mah ditafsiran ku hadis Kangjeng Nabi lantaran Quran mah lain yang dibongkar ku pikiran urang jadi kudu dibongkarna ku ucapan Kangjengna ku hadis geus hadis teh mufassirun lil Quran hadis Kangjeng Nabi ge lain hakanan urang ulah cara Muhammadiyah mah langsung bae neureuy hadis Kangjeng Nabi oh jelema beuki jengkol keneh beki hulu asin keneh masih keneh beki main catur keneh dek nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi nu Kangjeng Nabi mah kapan terbuat natina nur nu ucapanana lain tina hawa nafsu layan tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha teu sambarang kudu ditafsiranna ku saha ku ahlina deui atuh mujtahid di zaman Kangjeng mah sahabat atuh memang di masana kaharti mangga teu kaharti naroskeun ka Kangjeng ucapan Kangjeng teh ngajelaskeun Al-Qur'an beres sahabat teu araya ku tabiin di zaman tabiin mah masih haneut keneh ka Kangjeng Nabi tapi tahun 2011 ayo deka saha mengadu coba urang kuari deka saha bebeja kuari untuk kebenaran Al-Quran sulit tafsiran ku ucapan Kangjeng Nabi untuk menyatakan kebenaran Kangjeng Nabi maknana hese lantaran atuh urang bahasa Arab gitu bisa boro-boro bahasa Arab bahasa Jawa bae Jawa Pekalongan Jawa Solo sakitu hese paling urang bisa Jawana Jawa mau arep endi sirah ge wede mengkonon Jawa kos kitu wanta batu eta mah ngobrol bae sakumaha keur perang ngobrol kos gelut atuh kumaha gelut teh budak eta Jawa mantan awe geulisnya saya we ditanya neng di mana cicing bae neng di mana cicing bae
Neng saking pundi neng? Oh mau wah geus leutik hate aing geus. Mau berada deres kana iku kroyo WG itu mah terparah sedunia ge jawaannya orang diterima iku mah. Boro-boro bahasa Arab bahasa Jawa ge urang ti dieu ka mau lain deui urang ka kresek ka kronjo Jawa geus lain deui urang ka Serang atuh geus lain deui ora pada iku Jawa ge wis Masya Allah puyeng kita mah ge rajeg tapang parah nama rajeg tama Jawa lain Sunda lain ya tama tapi orang ngadenge ka Solo kali itu ya Karim Yogyakarta urang ngadenge orang Jogja bari ngoser bari sumuhun dau adat kekeratonana dipake kabita urang bahasa Jawa ge bagis nunjuk na geus ieu kieu aduh wahara jasa ieu tah jadi urang deuleu urang Jawa itu jeung Jawa kresek wede bedane akeh temen iku mah. Ya Allah urang Sunda we Sunda urang ke Bandung ke Bandung terus ke Garut beda Bandung jeung Garut Sundana beda seeutik gayana teteh nya lugotna nu beda bahasana mah kitu-kitu kene Garut Bandung Tasik beda Ciamis beda seeutik mun kurang ditelek-telek tapi nu beda jasa mah Cianjur beda jasa ieu mah keur geng-genganana bae geus beda lamun di Bandung naon si anjing tapi lamun Sukabumi naon si bagor jelema tah tapi lamun Karawang lain deui jelema anjing lain bagor lain anjis beda bae anjir eta keur geng-genganana tuh jadi kudu nyaho ka bahasa gengna segala Bogor lain deui tapi Sunda mah kajen ka mana-mana ge nu paling ngeunaheun di dengena mah tetep bae Sunda Rawa Kidang. Tama eueun teu ngejat kabeh ge. Gua bae jelema mun ngadenge Sunda eta atuh geus ngejat bae kajen gua mah keur rees ge udang ge pokona mah. Sunda Rawa. Masyaallah. Tapi ada yang menulis gitu bahasanya itu antepkeun bae Masya Allah dia jeung saka di EWC di bawah teu cek urang teh ieu ngobrol tapi urang ditu mah pan biasa bae eta teh ditanya ku kolotna EWC di bawah teu ka dieu ih pohara cek urang teh atuh di ditu teu aneh urang nu aneh ge Masya Allah ini dibuat di awal lurah teh jero-jero acan weh, orang jadi kiai bahasa. Nah, orang cerita. Jadi di Tangerang mah nu poharana jasa saya. Jawa napang poharana, Tangerang, Sunda napang poharana. Malaya lah di dunia kos itu mual deh. Mual tadi. Melayuna tuh gitu sarua bae. Urang ada yang Melayu bolak. Weh, gua malu cari deh igok di sini. Mana ayam Melayu make igok? Malaya. Tugas gitu bahaya tau aduh Melayu parah jasa tamang guys eta aya di Tangerang kabeh eta ya Allah tah dek tafsiran Al-Qur'an kudu paham heula hadis Kangjeng Nabi dek tafsiran Kangjeng Nabi kudu paham heula bahasa-bahasa mujtahid lantaran naon pan bahasa Kangjeng Nabi mah jawamiul kalim kiraha Kangjeng Nabi nyarita rawi ieu mah kieu rawi ieu mah rawi ieu mah kieu bari motif hukum anu sarua tapi beda-beda lantaran Kangjeng Nabi meuneu saha nu diajak bicarana nu diajak bicara ieu mah kieu nu diajak bicara ieu mah kieu bicara ieu mah kieu aya jelema laporan ka Kangjeng Nabi begitu laporan ka Kangjeng Nabi soal berjamaah kumaha laporanna ya Rasulullah aya jelema embung berjamaah jeung Muaz bin Jabal aya kitu kunaon beuh nya nambah bacaanana panjang jasa terutama salat subuh Kangjeng Nabi dinya langsung ngereket eta memunda faring jelema Muaz bin Jabal kudu dibawa ka dieu deui dek disidang lain hayu kena berjamaah jelema endahan teu berjamaah kudu jauh salat mah
ulah panjang-panjang lamun berjamaah jeung nu asing lantaran ditukang ngentepan aya aki-aki aya al-kabir aya ad-dhaif aya al-hajah jelema teh aya nu kolot jelema teh kapan dicatukan teh aya kitu nu boga kabutuh wah ieu berjamaah salah ieu Muad bin Jabal panggil ku Kangjeng Nabi mun berjamaah deuleuan heula cek Kangjeng Nabi deuleuan aya tamu teu eueuh lamun kira-kira aya tamu ngora apa kolot ternyata ieu mah kolot teu beukieun kana salat cepetlah salat ieu ternyata aya tamu asing can pati beukieun kana salat mah cepetkeun salatna namun kitu mah tamuna bangsa geus beukieun kana salat silakeun ka salat tah Kangjeng Nabi satu saat pernah ngomong salat sing cepet ka Muad bin Jabal berjamaah tapi ka Abi Musa Kangjeng Nabi nyarios lamun urang berjamaah sing taliti tarapti tartil rada lilakeun salatna lantaran Abi Musa mah ieu nu berjamaahna jelema-jelema ahli Allah kabeh tuh kurang dipadukeun ieu mah ka ieu mah titah lalaunan salat ka ieu mah titah cepet atuh saha musuhna harita mana situasi jeung kondisina di deuleu ku Kangjeng Nabi mantap urang ge jadi imam teh deuleu heula oh kan di deuleu ieu mangsa jemping kabeh taraweh budak ngan 7 menit 20 rakaat eta si kumaha ngaleumpangkeunana tolim beres pastur kakara ka masjidnya geus ngarokok mah taraweh enggak saya geus beres insyaallah ya Karim an madak dulu heula urang ge tuh madak Abuya Cidahu baheula taraweh mah hayang sajud sekali taraweh supaya saquran tamat itu bareng jeung santri-santri acan santri-santri bae kami keluarga bae naon sebab babacaanana deuk tartil deuk lalaunan kunaon misa atuh bareng bae moal kuateun tuh misa ta eta lah nyaho situasi berarti ulah santri ge santri bae masyarakat kami mah jeung keluarga bae lantaran tarawehna deuk make Quran saquran pan taraweh seperti di Bandung baheula kurkura zaman di Bandung ngaji teh saquran taraweh teh dipilih santri anu kira-kira embung babaca panjang teh ka masjid anu saquran bismillahirrahmanirrahim kabeneran giliran 3 nu 2 matalar Quran nu hiji teh jadi make Quran di hareup kitu tah aya parantina majehna meunang 8 rakaat pareum listrik pareum dioper kunyana Allahukumut takazur hatta zurtum geus kumaha jatuh talar bukan samilih 3 supirna nu 2 talar Quran nu hiji adina kiai nu hiji matu santri talar nu hiji henteu pasti cak masyarakat nu henteuna kiai meureun ulah loba ngomong sia masyaallah ta eta jadi teu bisa ucapan mujtahid ge moal bisa dibahas ku urang cok bahasa Imam Syafi'i dina al-um nu sakitu hesena bahasa-bahasa kitu Imam Malik bahasa-bahasa mujtahid al-madzhabul arba'ah sejasa berarti kan kudu aya ashabna anu ngurekeun ucapan mujtahid mutlak anu ngucapan mujtahid ashabna engke eta ashabna hese keneh diuraykeun deui ku mujtahid fatwa nah urang mah kuari hasil Imam Romli hasil Imam Ibnu Hajar dibelah dieuna deui terus diuraykeun deui ku Syekh Nawawi Banten akur bahasana jeung urang mandak maca we kita berian ngeunaheun urang naon sababna eta diterjemahkeunana ku Syekh Nawawi akur jeung kahayang urang rian ge sakitu hesena dibacana ku nu teu mondok mah kuari deuk langsung hadis Kangjeng Nabi soekeun sia kuai saya mah kumaha gitu ucapan Kangjeng Nabi teh mantap innamal a'malu binniyat ucapan hiji Kangjeng Nabi cek Imam Syafi'i innamal a'malu innamal syihatul a'mal binniyat innamal syihatul amal pasti sahna beramal kudu make niat di mana teu make niat teu sah tapi Imam Maliki mah kumaha
tafsiranna lain innama syiatul amal atuh innama kamalul amal binniat sampurnana amal kudu make niat teu niat ge jadi ngan teu sampurna coba eta tinggal urang ka dieuna pagedruk geus ya usoli bidah cek Amin Rais bidah sia cek urang teh sampurna sia ayo angadu terus teu sampurna jeung naon kitu ngaran teu repeh datang ka kuari Muhammadiyah anu eta lantaran teu paham ucapan Kangjeng Nabi tapi lamun paham mah sia kunaon atuh teu make niat aing mah berpahamna mazhab Maliki aing mah jeung Hanafi oh mangga aing mah Syafi'i atuh Syafi'i mana sia kurang pondok dah eta coba ayo la sholata li jaril masjid illa fil masjid cak Kangjeng Nabi la sholata fi jaril masjid illa fil majlis daya salat pikeun anu deket ka masjid tatangga masjid kecuali kudu di masjid di tafsiran la sholata ay la sholata sahihatun di tafsiran deui ku ulama la sholata ay la sholata kamilatun di tafsiran datang ka ayat 7 tafsir bahasa Kangjeng Nabi na eta keneh la sholata li jaril masjid illa fil majlis teu sah salatna bagi nu tatangga jeung masjid mun salatna teu di masjid lamun make la sholata sholihatun nu deukeut ka masjid teu salatna teu sah kabeh tafsiran deui la sholata kamilatun teu sampurna salatna bagi jelema nu deukeut ka masjid mun salatna teu di masjid sah mah sah ngan teu sampurna terus si tafsiran diperpanjang mujtahid bagianana tinggal urang deuk miluna ka mana eta ucapan Kanjeng Nabi nu sakitu hesana tah ucapan ai urang mah deuk milu ka mana kanu teu salat bae masalah geus cek nu teu salat teu ribut bae segala sah segala teu samaning aing cek jeung teh terus ulah dimasalahkeun ulah salat sia blon teh eta ucapan Kanjeng Nabi sok tafsiran-tafsiranana saha nu mampu nafsiran gitu jalain sa tafsir-tafsirna nya ge ditanyakeun eta nu mantak innama syihatul amal naon ka Imam Syafi'i teh takdirna kitu ngadalil ngadalil berbagai dalil dan argumentasi memperkuat bahwa innamal amal teh make syihatul amal usul fikih teh bagianana ieu nu mantak innamal amal lima syihatul amal kamalul amal naon ngadalil dengan berbagai temuan-temuan hadis Kanjeng Nabi dan lain sebagainya dijieunlah kaidah Masya Allah kuari ucapan Kanjeng Nabi diomongkeun ku jelema nu tilok bake kopiah asana ceulina digertak kaji ku aing ya keur carita ulah sambarangan Quran jelaskeun ku hadis Kanjeng Nabi jelaskeun ku ucapan mujtahid jelaskeun ku kiai geus atuh kitabna masyarakat mah kiai sakitu bae geus hese-hese tuh kitab urang keur leumpang tuh berarti kiai teh kitabna masyarakat aju kuari kiaina dibere sekupi ya kitab kudu dibelem ya belum ya kitab ya terberes ya sekupi ya ya Allah mantap ku Allah teh disinaran kitab acak-acakan geus teu kabaca ieu ku masyarakat kitab acak-acakan bahasana ieu kitab ieu cek masyarakat aing embung maca kitab eta urang teu kabaca urang teh loba sekupian aya golkaran di jerona teu kabaca ku masyarakat eta dijabarkeun teh kos kitu teh nurani ruhani teu bisa dibobohong teu bisa dibobodoh kunaon tuh sia tembung ka itu teu kabaca ku aing mun dijabarkeun kan kos itu tapi urang ngan gideg dong bung jangan naon teu kahartieun ta kitabna kiai-kiai teh teu kahartieun kitabna lantaran kitab teh kudu nu jelas panu macana caang matana sinarna aya jangnya anganana lapadna gelede akur kalimahna dibacana nikmat kok nyambung nu maca jeung nu dibaca begitu nu dibaca na ieu nu dibaca Quran geus karari amat ieu kunaon asana salah ieu kunaon kahujanan ieu Quran karendem asana ngahiji ieu kalimah ngahiji heuh ngageblek ieu aya naonan teh sekupi jeung sering ka pendopo meureun ieu Quran ieu kajian buku mah ge dibere ku atut sakali istighosah 3 juta aja teu kabaca ieu kitab tuh
eta teh kan penjabaran kula mengajabarkeun ngan teu ngomong ruhani teh kos kitu mata teu kapake ngaji di lembur di tongtrongan datang ka peupeus tongtrong henteu datang kunaon atuh teu kabacaan ku masyarakat teu kabacaan ngageblek sia ye kitabna teu kabacaan coba lamun kabaca mah iya tuh moal saha anu teu nyambung nurani mah tuh nurani mah nyambung jeung nurani deui ya tuh mantap ge ulah sama nah ye ieu mah keur nyaritakeun hadis sarengkeun ngaji hadis teh lamun hayang masarkeun hadis kudu tamat 7 kali mun Bukhari kudu 7 kali tamat mun Muslim kudu 7 kali tamat naon sababna lantaran bahasa hadis mah samitu sami'na qara'tu qara'na akhbartu akhbarna akhbarona gitu akhbarona akhbaroni berarti kan ieu tatalepah hadis was samitu an anu sami'na an anu qara'tu an anu qara'na an anu tuh akhbaroni anu akhbarona anu berarti meunang ti saha kuari urang meunang ti majalah hidayah idolo urang dipidatokeun tanya hadis meunang ti saha hidayah lumayan sakjana sajuta-jutaan jadi geus meunang ti koran segala ti majalah ai jang sakadar maca sorangan mah atuh teh salah mah masalah tapi ketika dek dibikeun deuk teu meunang hadis mah kudu nyaho ti saha ieu hadis dan mantap kudu ngaji ge mondok atuh sararia itu mah rondok tah gara-gara nama mantap teu nyaho tah mun hayang nyampekeun deui secara khusus ieu kudu 7 kali naon sababna hiji hadis besi aya nu kaliwat macana jeung maknana hiji hadis aya nu keur nundutan engke berarti sami nana poho sami tuna lalagaan berarti nah eta teh hiji hadis sabukhori kudu kadenge bener timimiti macana datang ka maknana naon kudu nyaksian urang di guru berarti kudu 7 kali karak silakan namun kakarak sakali doang encan bisa kieu macana an Abdillah ngariwayatkeun ingsun saking Abdillah teu meunang kitu tetep den riwayatakeun saking Abdillah tuh ngaji hadis ge aya istilah-istilah namun urang geus bisa 7 kali geus siap tempur urang teh meunang an Abdillah ngariwayatkeun ingsun saking Abdillah berarti tidinya teh kapisah urang ti saha ngariwayatkeun ingsun teh berarti geus ti guru kaditu an Abdillah kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah dina wengi ieu urang kempa di dieu dina raraga nu jelas undangan pertama walimatus safar 2 poe diralat deui silaturahim 2 poe deui diralat deui kumaha ka haji bae ai sia kumaha sih ya da ge geus teu kakaper puyeng meureun lagi alhamdulillah dek nu mana bae ngaji kene geus urang kuari kumpul di dieu lepaskeun kepentingan lepaskeun muatan lepaskeun segala rupa nu pejabat baju jabatanana gantungkeun di tanggal awi ulah bawa ka dieu anu partai gantungkeun di tanggal rambutan ulah aya polisi priwit nabikeun ka monyet urang kabehan kuari ulah make baju-baju eta hiji ngaji beres ja polisi ge moal salilana jadi polisi bakal pae geus pae bakal ditanya abri moal salilana mamawa balok di dieu ai hayang membawa tuh di kolong balok usia bakal pae saria bae nu di partai di pemerintah kiai bakal parae geus pae moal ditanyakeun naon amal perbuatan amal ai kiai ona teman geus jelas cara batu amal-amalanana jonggal poe maca Quran mun anu ngondang tapi ta bangsa sieun eta aya anu ngondang maca kuhu anu ngondang tilok ya Allah ku belum ka kiai nya atuh kiai belum atuh kono sia
ablaul blon siapa orang lepaskan maksudnya geraga yuk orang ngaji mah neangan ilmu menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun orang nyaritakeun ngaji kula boga dongeng baheula di Turki aya hiji anak raja awewe geus gelis jasa berarti tah kan lamun kieu ya kumaha eta gelis biasa bae lamun ditanya kumaha eta gelis rada naik tapi ya mah geuning tuh geus tanding tah mah geus beda tah lamun cek santri mah ku bahasa ge geus kajahoan nanya orang ka kiai naon berarti di hati nanti teu sono ya bilang jadi tidak gerak carita ku santri mah geus kajahoan sebab aya korenah jeung aya dilalah santri mah paling terlebih pinter ti bupati bupati mah pinter dengan sakadar korupsi santri mah jang ka kuburan ya Allah ya Rabbi pikiran bupati mah hanya pikiran duniawi tapi santri jelmana kuari diuk di dia hatena mah dijahe lain salah aing ngomong di akhirat jadi jasadnya di dia tapi hatena nu di kuburan hatena anu di sorga hatena nu keur ditimbang eta kan dimensinya luar biasa santri mah bupati mangan saukur doang rukup dengan segala duniawi camat gitu kene polisi gitu kene urusan akhirat dengan pikiran dunia santri masya Allah atau komo kiaina kos dia pikiran nang gitu bae di mana di ditu ya Allah nah balik deh awewe anak raja masya Allah masya Allah cerita gelis dia kan di dia mah di Cilejet hese neangan gelis itu hese lamun kamari ke Maroko pikiran kula di Maroko teh jelema wah hari deung sebab Afrika pasti kajian buku mah ge ieu beungeut seengga beh tapi barang datang kan itu ya Allah gari sore di Maroko ternyata Afrika Utara mah paruti deket ke Spanyol tinggal nyebrang 20 menit naik feri datanglah ke Spanyol masya Allah nya jarangku paruti irung mararanjung bulu mata berhenti cikula di luar dugaan je orang Maroko orangnya paruti baru legarelis begitu dek balik ke Turki Haji Pendi mambung balik udah balik yang lain mamal balik cina aku yang di dia baik gitu dek dalam haji garulis jasa cek dia mah betah di dia hehe atuh betah ke pikir heula mang haji bogoh ka urang di itulah kasia bogoh henteu ternyata tuh bogoh balik sia sana boga tuh kepotongan kieu nah iyalah taya gelis da pohara anak raja lamun geus carita anak raja gelis atuh sugih aya dinyan wawasan aya dinyan harta aya dinyan geus eueuh calade eta anak raja nu gelis teh beri muriang masya Allah kari mimiti medis dokter nu mana bae dipanggil kadinya tensi darah bere obat datang deui dokter di scan bere obat geus puguh di ronsen bere obat tetep teu cager masya Allah karim akhirnya beres medis dukun
didatang-datangkeun di Sukabumi magus puguh dukun teluh malulu datang-datang kena teluh bari di budak coba panyakitna naon cenah teu daek dahar teu daek nginum jeung peureum bae dahar teu daek nginum teu daek peureum bae masyaallah mun leumpang kudu digendeng dukun berbagai dukun didatangkeun tetep teu cager terakhir kiai emang gitu kiai terakhir bae kiai asal ngajual tanah hese ka kiai asal hayang ka awe-awe teu daekeun ka kiai ai kitu mah ngajual tanah laku atuh tilok datang ka kiai tilok tolong teh jelema nya aja kiai marah tuh ulah emang kos gitu kiai mah zaman Kangjeng Rasul di berbagai daerah bahkan negara daratan ke Kangjeng usul berbagai permasalahan Kangjeng langsung nunggu wahyu diselesaikan ku Kangjeng namun Kangjeng seperti eta dilanjut ku para khulafaur rasyidin seperti gitu dilanjut ku para tabi'in dilanjut ku para ulama warasatul anbiya daratan di berbagai daerah Waalaikumsalam naon nih incu leungit minta cai jakina teh incu dah umur sabaraha umur 17 lalaki teh awewe alah atuh ieu mah kucocodok nih ka kiai datang da aja kiai dah gua atuh biasa bae sabaraha mere cai ya ini beres nyusul hese-hese Waalaikumsalam ceri subuh-subuh salat mencan naon umul kotor leungit cenah di mana leungitna di imah si leungit kula hudang geus ngajemblong lawang atuh sia mah penting teh hudang emang tilok cenah urang mana sia Cilejet goblok sia tah mere cai deui atuh kos kitu bae terus geus we Waalaikumsalam naon di mana tetangga beladinya enak kuda dek hajat isuk minggu ayo naon tuh kade minta cai supaya ulah hujan terus gitu banda ayo bae minta cai kasih eta tah bere cai hujan mah gebrek bae eueuh teureun anu biasa hujan tas lor ieu mah ti isuk masyaallah ai bere cai nu bener ge pakai jampe atuh kiai wakos gitu nah ikhwari ka kiai berbagai kiai geus didatangkeun dijampe ku cai jampe ku mantra-mantra jampe ku ayat suci Al-Qur'an dijampe ku doa-doa tetep bae teu daek cager bapana raja jeung ratu bingung akhirna aya baheula kiai nu walah wahwaleuh disebut lain kiai dikiaikeun disebut kiai santri teu boga majelis taklim teu boga tapi manjur mun baheula mah Abu Nawas belah dieuna aya deui Bahlul belah dieuna di Tangerang mah aya Mang Hani aya deui ka Mang Sagarana Ki Musa tah anu kos karari itu tah anu sok di kamar cicing di kaluar tilok naon tilok sabulan 2 bulan sekali keluar didareulekeun ku jelema tah bisi di dieu salaki ibu kitu di jero kamar beuteung keluar-luar nah ieu geus ada bunyi tanya gede hutang meureun sugan teh ibadah orenganan kreditan teh anggeus masyaallah nah aya tah kiai model kitu jago kiai kitu bahkan sebab dimensi nangan lain sakadar dimensi zahir makin dimensi batin lamun kiai ngan sakadar makin dimensi zahir dimensi syariat kiai lumrah kiai pasaran maksudnya di pasar ge ambala kiai kos kitu mah tapi dimensi batin Masya Allah dijauh kene geus kadeuleuh mun awewe teh mah lain deui bangunnya plok cendol ini tak siap mah tak ya kiai datang begitu ku kiai dijampe
tidak bentar tiup tidak bentar neng coba bentar neng pernah teu ka Mesir pernah teu ka Yordan pernah teu ka Baghdad pernah teu ka Mekah daek teu diajak ka Mekah ka Baitullah Madinah pernah ka Madinah daek teu mun diajak ka Madinah ziarah ka Kangjeng Rasul pernah teu ka Uzbekistan belum tanya hah Uzbek beda ya nggak ada yang lembur na bagus ngorejat tah si iya pan baheula boga ka Bogor orang Bandung tah lamun keur gering ngadanya Bandung mah udah udah aja kakara kayak ada Bandung nadang aduh langsung bernostalgia inget oh Masya Allah tak ya gitu barang adanya Uzbekistan langsung udah neng pernah ke Uzbek pernah daek mun diajak ke Uzbekistan daek oh bebe ajak ka tuan raja ieu mah diobatan ku dokter medis moal cager diobatan ku dukun mantra-mantra moal cager diobatan ku kiai moal ieu mah kudu diajak ke Uzbekistan kok bisa gitu tuturkeun be cager geura-geura ayo guys cek raja Turki Uzbekistan teu sabaraha jauh masih satu daratan berangkat ke Uzbek nih di dia sugan aya nu kenal di kota Uzbek aya cek jana bari senyum teh aya lingsem di mana nih di ditu di kota aya di kotana di mana pas aya di hub di dinya aya toko emas cek jana tah kula kenal jeung di dinya ya Allah begitu didatangkan kadinya iya teh muhun langsung hudang padahal mah geus 4 bulan teu dahar teu nginum hudang langsung nu boga tokona seorang pemuda nu ganteng teh langsung nunjuk ieu ge sarua iya ho itu ho ha lah langsung jana pelukan Dinda sayangku Masya Allah aduh nah ieu penyakit anu luar biasa ternyata penyakit cinta nyelehkeun sagala-galana bapak teh dianggap emak teh dianggap batur jeung rekan sekitarna teh dianggap bahkan dahareun jeung inum teu hayang sama sekali tapi teu jadi gering itulah cinta begitu kapanggih jeung dipake ka cinta Masya Allah sehat kabina-bina tanda-tanda gering sama sekali tanda-tanda nah iyalah manusia cinta ke manusia geus bohokeun segala rupa ieu carita-carita Jalaluddin Rumi nukula kamari mantes di Maroko teh ka Turki di Turki langsung ka konya ziarah ka Imam Jalaluddin Rumi salah satu caritaan Imam Jalaluddin Rumi ieu lamun eta awewe cinta ke seorang lalaki poho sagala-galana urang anu bakal ngaharep ka Gusti Allah ngomongna cinta pernah pohoan naon urang pernah mau pohokeun naon cinta urang ka Gusti Allah ayo coba pernah tante mau pohokeun anggal tengah peuting cinta ka Gusti Allah hei anggal hei kasur sakeureungnya 2 jam dek ditinggalkeun hampurannya ku cinta jasa ka Gusti Allah maneh cicing heula di dinya teh ke geus 2 jam karak balik deui ka dinya mangga bae cek anggal teh kacai nyana beres kacai salat anggal geus dada sini cek anggal sini ih anget ge eleh urang ku anggal ye bisa gede kieu ye kolot lah sakieu mah artina geus moal panjang deui jeung moal lila deui
pasti kalebur aslina nyana tahajud titah kukula Allahu Akbar ai tahajud di kamar pamajikanana Masya Allah khusyukna luar biasa khusyuklah begitu asyhadu an la ilaha illallah ngacung pamajikanana nyingkap pan anu ngacung dua lain normal tolol ngacung dua pohoan teh assalamualaikum deh oh ini dia masa tahajud kos itu sakieu nu kolot bagus mantap lamun tahajud bayana ajim adi ulah sok di kamar pamajikan misah atuh mal anggeus eta sok ngacungna asyhadu an la ilaha illallah jadi dua lamun awewe cinta ke seorang lelaki kaedanan ngaranna poho segala rupa urang pernah pohoan naon ku cinta ka Gusti Allah lamun henteu pernah aya nu ditinggalkeun jeung aya nu dipopohokeun bohong berarti cintana urang bohong berarti cinta urang ukur diri urang cinta ka Allah geus datang ka mana dibandingkeun jeung cinta seorang wanita ke seorang lelaki anu geus luar biasa meyakeun jeung ngorbankeun segala rupa mulai ti kuari ente jadi kiai geus datang ka mana si cintana ka Allah sehingga tasbih ieu diputerkeun sabaraha kali sapoe tasbih sok geura ayo tasbih di bawah apa itu tasbih sugan teh membaca subhanallah lain nama kabayar moal kabayar tuh beres bener ente seorang kiai geus datang ke mana sandangan kiai isin di kiai-kiai di dunia di akhirat ternyata orang bajingan hanya kepentingan partai hanya kepentingan organisasi hanya kepentingan duniawi kiai mah julukan akhirat lain jang dunia kunaon dibawa ke dunia tolol da kiai teu bisa geus kitu kada isi di harapan Allah isi di harapan Allah mun endek jadi kiai cara Gus Dur sok jadikeun cara Gus Dur contoh jadi presiden Indonesia ku aing geus disyariatkeun ngan gagal teu kuateun Gus Dur balik pakai celana pendek oh masalah tapi geus berjuang walinya nama nah diri orang di partai geus datang ke mana di organisasi geus datang ke mana lamun urang ningali dina kitab Tandihul Muqtarin paling musibah gede-gedena musibah ketika kiai nu tadina wow jeung para kiai deui kuari wow jeung bupati musibah paling gede ka kiai aing mah nitip ka haji imbe ka adi anu lain malah jadeng-dengeun ieu kajen ka neraka geum asal sia bae ka surga im kajen dengeun mah musibah panggedena kiai nu tadina wow ka kiai wow jeung ahli Allah kuari wauhna bupati diwauhan karena pamerena lain berjuang gubernur wauh diwauhan karena pamerena duniawina presiden diwauhan teh karena hayang pamerena kapolres diwauhan hayang pamerena TNI diwauhan hayang pamerena musibah panggedena bagi kiai